Dinten ayeuna dilajeng video. Caritana bade amang bari nyiar obat. Obat atel. Kunaon? Ri kuarirang nya. Kuarirang. Bahasa Sunda atuh. Belerang. Ternyata kembali lagi sepuat ngalebleut. Alah, tiis herang mata kia, tiis jeli herang mata maksudnya. Oh, nggak blue sih. Halus ya. Bagian trek naik, enak. Kumaha ya, kumaha? Ari kumaha ari? Ketahan. Yang Chandra kumaha? Yang kumaha tuh? Kecet. Lamun kawer dong berat ya tebar ieu geus. Mesti samuakeun pemandangan. Kumaha ya? Ah, capek, seutik. Seutiknya? Tapi lanjut ya. Lanjut atuh era kitu teh. Kau bagi ngapa-ngapa lanjut nak tuh? Lanjut rak. Ngeserame oke okay, ikat dia. Ngerang. Aya wisata naon tuh di dia tuh? Curug badak. Emang. Paruntun. Keramai cah curug badak tehnya. Huh? Wah. Jeung hiji minggunya. Oh, minggu ente. Penasaran mantan. Aduh. Mantan. Panheuh nya euy. Geus pahokeun mantan mah. Eh, nong Kang Ajang. Disuguhan. Kadewe ulah-ulah kelirik ah. Curug badak heuh puguh. Luhur. Ka luhur. Hurang mah jeung kabogoh lain ka dieu teh. Eh mantap. Kade ulah baper batur moroh kabogoh kalem. Kalem. Semangat oke. Yel. Alah, bar. Jero kieu ha, krut. Bare motor metik
Gelap. Ngeri ngak deui. Ieu sangkilang batu cadas itu nya. Heeh. Biar ku minang mah. Tongboran ieu atuh batu we. Katina geus cai. Heeh. Tegok kana kata-kata ieu. Cari batak. Si karacak yang batu. Naon ieu lebo? Becak-cak. Kita kasih lah untuk naon jadi bau. Oh, ieu sayang ka dieu beneran. Beneran simpang lima. Tang kumaha tang? Aduh, aing mah tatang euy. Bukti keun. Warnanya mana? Yang di apa? Aduh. Aduh, ini. Gimana ini? Unik ini benar. Waras unik ini teh yo. Hah? Unik ini. Wah. Oh, hayu atuh sok ngakeun. Jang nengal mantan ieu euy. Paku Anam. Capek, Chan? Hah? Chan? Hei. Lagi sakit tinggi kok mau makan yang manis-manis. Nah, itu perkawis. Buat sanjana itu tersarape. Enggak, wat. Mohon, ah. Arun kan ya? Anggur hutan. Mana sana? Hasyum. Hasyum guys, ieu teh ada. Cenghar mah nya. Cenghar. Generaon atuh aang ni, geus lireun deui. Oh. Aduh. Nukia ya ngaruksak alam. Yuk, siapa yang siapa ya? Ish. Pasti ayo an. Pastinya. Bandung mana sih man? Bandung Barat. Bandung Barat mana? Alhamdulillahillah. Parongpong. Sahalit deui. Dugi. Oke, tuh di luhur. Ya Allah, mugi-mugi abi anjing gaduh nu kieu ya Allah. Hunter. Wah. Siap tuh. Mantap, Slur. Horas. Balonku ada 5. Rupa warnanya muda dan biru bagus ke jalur lagi kan itu rail. Yuh, sudah sampai Cerli. Alhamdulillah, terus dugi ke Talaga Sabu 11 mangkat di bumi Tabu 8 akhirnya terus dugi ke Talaga. Alhamdulillah. Cepat tu, cepat sok pagi, pancuran 7. Welcome back. Dikit lagi, ayo. Ini
Surga dunia. Talaga bodas. Atas bawah. Coba aing spiralnya. Aduh, rame jangan. Mang, potong mang. Tos dugi di talaga aya nu nuju ngareum. Udah nyampe pandangan. Itu anak. Sakieu anu tiasa kapihatur ku abi sadayana sareng rekan-rekan. Dilajeng deui di video pariwisata Capruk salajengna. Empat kata buat lo yang suka galau. Cemen artis lokal friend.